Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'asyiral muslimin wal muslimat di mana wae ayana, wabil khusus ka para penonton sareng pendengar setia channel Ya Bunaya Miftah wa Amal Kiara. Firbados al-faqir ngatur genungun kanu parantos mendukung ana channel ieu dengan cara mensubscribe ataupun like dan komennya. Mudah-mudahan sadayana dibalas ku Allah anu langkung-langkung sae. Amin ya rabbal alamin. Oleh kanggo teu acan masihan dukunganana dengan cara nge-like, subscribe, sareng komen, mangga dihaturanan. Masyarakat muslimin rahimakumullah, khususna ka penonton sareng pendengar setia channel ieu. Ribados al-faqir bade berbagi ilmu. Bade sakedik berbagi ilmu. Bade insyaallah mengharapkan kitab alif tapi sama bermanfaat efeknya itu kitab akhlak lil banin. Pribadi semua biasa menjelaskan mung sakadar nganalumkeun ngalihkeun tina ta kitab akhlak lil banin karena bahasa Sunda dengan cara nauloman atau napi ada lumada dinaulumkeun. Mudah-mudahan manfaat kanggo sadayana. Ieu nalom Sunda lakil banen. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dina nalom Sunda lakil banen ieu dina mukadimah urang kawitan laku ausan sholawat malah mandar supados urang ngingkeun syafaat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah Allah na salatullah
Kita pengenten naulom sunda akhlak ilwanin dina nomor hiji nya teh nomor qadimah mudah-mudahan manfaat kin ngalajeng ka bagian kedua nyata ciri murang kali sopan insyaallah mudah-mudahan kurang panjang umur sehat walafiat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.